Berat, posisi milu transfer geura didinya. Transfer ti sadeu mana? Pamajikan atuh nu di Arab teh ya. Pan minggu kamari geus kos. Pan sabulan sakali lain teh gajihanna ge. Kamari mah pamajikan anu kadua, ayeuna mah pamajikan anu katilu transfer ka Kosim. Nying nih pohara ieu si Kosim ampun teuing. Geus 3 pamajikan maneh. Heeh. Astagfirullahaladzim. Tah guys kieu jas bisi aya anu acan nyaho nya guys nya. Ieu najan bobangeutana jiga manuk dudut oge anjir pamajikanna mah 3. Kosim. Dikasaudikeun kabeh. Hareudangnya Atuh Kosim gitulah. banget anjir. Parah sia mah. Moal bisa kos ayeuna mah. Aing kamari katalan anjir kartu ATM-na. Terus ayeuna kumaha tuh? Kudu diuruskeun we. Lila atuh kudu diuruskeun Nya mah. heueuh atuh pan meureun ngantri pasti lila atuh. Geus teh kudu diuruskeun. Milu jeung Kosim ayeuna ka ATM ka ditu. Bisa di mana? Tinggal diketing anjir pundukna. Kamari oge nan anak Sinong Utar. Katelan koin dingdong, Kosim keting anjir pundukna ngan tarik teuing kamari mah euy. Jadi kalau asup ka jero untung kapodoakeun. Naon coba modoana? Boneka tah. Parah aing si Kosim ngacaprakna ampun maneh. Rempag si ieu mah. Ya. Parah anjir rempagna si ieu. Heuna anakna Mang Utar teh nya anjir dingdong capit meureunna. Ngomongan si Kosim ieu ampun teuing. Aya wae ieu anjir boneka santet. Lain kos. Kumaha ayeuna kondisi pamajikan? Cager meureun. Boro didinya masalah ngabejaan ka Kosim. Salah kumaha teh? Pancek didinya lamun nyari ngaliuk gara-gara salah sare kudu digebug. Lah emang heueuh eta kumaha eta? Buktina ayeuna tuh hudang-hudang berat pingsan dia mah. Hudang-hudang. Heeh. Kumaha digebug make naon nih? Make bahbir. Anjing. Nah, isi Kosim ampun ting ketelenges maneh. Pan ku aing dibejaan kos. Dibabukna ku bantal si teh. Ku bahbir cenah. Henteu sakalian anjing ku bata beureum. Lak batur ampun teuing si Kosim. Aya wae ieu anjir noga karange. Ari didinya berat rumah tangga geus sabarat tahun berat? Selila atuh ceng. Boga budak gadis urang. Ayalah 20 tahun. Komo aceng berat. Nu geus ti heulaeun didinya berat. Ngan angger berat euy. Can kalaksanakeun obrolan kolot baheula geuning berat. Naon obrolan kolot baheula? Kapan? Keur aceng anya rumah tangga berat di obrolan. Jeung pamajikan teh kudu sareundeuh, saigel, sapi hayaman, cenah berat. Anger anjir. Leheung mun baleg cek aing. Ceng atuh jeung ngomong teh tong make paribahasa atuh ceng lah. Situ teu baleg dinya mah make teh paribahasa ge. Sahayaman cenah anjir. Teu sakalian anjir samean. Leutuh ieu saroceng ieu. Kadar sarupa deui eta teh berat euy, aceng teh. Rupa naon? Kapan kakara bisa sareundeukna wungkul berat. Saigel nama pamajikan aceng kan apa sorangan berat. Dusun tara daek ugal igel. Tara daek naik kana panggung siga si laing nyawer gitu. Nya berat. Jadi teu bisa aceng teh, teu bisa saigel. Cek aing ge anjir. Ya, maksudna saigel teh anjir sajalan. Sajalan. Sahaluan. Nya, henteu kudu make ejeung igel. Pan geus na kasur igel mah. Ya wae saroceng anjir. Sawae ieu anjir ya, cengkira kalapa ya. Berat
Budak Aceng mah keluar SMA angkot teh Brad. Hayangna teh geura Brad. Sakola mangultas dokter Brad. Mengultas dokter. Nya Brad, eta aya di Brad. Sakola anu ngajarkeun mangultas dokter Brad. Teh ceuk Aceng mah padahal mah teu kosi diajar mangultas dokter mah Brad. Hampang ieu, Aceng mah boro-boro mangultas dokter Brad. Malen ge Brad. Anu berat kaduga Brad. Cek aing mah salah dedengean ieu nya saroceng ya. Ceng. Cek urang mah eta nya budak lain hayang dituluykeun ka mangultas dokter, tapi hayang dituluykeun sakola ka fakultas kedokteran cek urang. Ya, bisi didinya salah dedengean, Ceng. Ya matak. Lamun euker ngobrol jeung budak, ieu ceuli bersihan heula. Bisi ceuli Aceng ieu dipake pangeteman beus tilu parapat Tasik Pangandaran. Saliwang ya. Ha bisa wae ya anjir si Kinangka ya. Brad, kapan cenari awewe mah tulang rusuk Brad. Terus ari Aceng tulang naon Brad? Depan Aceng mah lalaki, berarti tulang punggung. Sote ari awakna keker, berbodi. Kakara meureun disebut tulang punggung da gagah Brad. Dengkeun Aceng mah begang kieu. Tulang taleng lah Aceng. Ya guys ya. Lamun itu seblak ceker Aceng. Ya. Ya. Nya berat. Nya atuh. Ya guys. Tulang taleng. Jadi ada anjing mun ulin. Tidak lagi. Besok mau jejir kos ka dieu kos euy. Ya. Musuh Brad. Oh, atuh anjir. Ya. Besok urang mau jejir balik deui ka dieu. Urang ngalagu rame. Ya. Gila euy. Nah, habat mawa jejer ari didinya mah. Aya ngalagu rame mah Brad ulah salah, mawana gitar, tam-tam, kecrek. Ya. Banget sia hurung anjir. Ya, musuh teh ngalalauk gurame. Lain rek ngalagu. Lain rek ngamen kosim. Ini si kosim ampun teuing. Serempak deui wae ieu sirahna. Aya wae ieu anjir ya. Dage picung.